Maraneh yen eta gajah teh bisa ngomong. Manahna meureun. Aduh, astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Kang Rahmat. Ran. Wayahna we ayeuna urang ngepuk abdi teh. Hapunten we ieu teh. Dina dinten ieu teh dinten Jumaah rupina. Bagian khutbah abdi teh di Giri Harja kula. Bagian ngahotiban atuh sawios digentos. Ieu Ratu Durga. Iya iya. Pasti teu bisa dipungkir kadar teu bisa disinglar papasten anu tumiba. Ieu gajah anu kasebut gajah sena ukur sababaraha meter deui. Duh. Nyampe ka payunan Ratu Durga.